Maminggru Magelaran Kembang Gadung hiji lagu anu ngandung maksud luhung rumpakana ngemban makna anu jembar hariring dangding ngais harti anu penting Kembang Gadung implengan haleang gambaran wirah macarita guareun sajarah perjuangan salah saurang jalma ngelawan kerja paksa dina zaman jajahan bangsa Walanda. Saurang jawara Ki Sunda anu mirupa tandang perang di desa Sembung Tatar Subang Jawa Barat. Ki Alip seorang santri Lapidin katalah ngarana Banten kelahiranana. Ki Lapidin revolusi dipimpin ku seni tradisi pahlawan kemerdekaan anu milu berjuang ngalawan penjajah Belanda ngaliwatan pagelaran seni jeung budaya dina mangsa Ki Lapidin katewa ku kaum penjajah diputus dihukum gantung pamenta anu pamungkas mulang hayang dijajab ku haleuang pamerdih Ki Lapidin mulih ka jati hoyong dipiri ku hariring dijurung ku alam suwung ku lagu Kembang Gadung. Cik ngawitannya tuh nya bubukang lagu Kembang Gadung yang dina lagu Kembang Gadung beres Kembang Gadung Abah Jojo urah tararik teuing mimiti wajunya keur lipsing bener ulah bismillah ngawitan nyebat bismillahnya cunya sakadaan cu bismillah ngawitan manggung sarala kecemplung urusut TO mujing suku ganyang
Jojo ulah waka dirampas pamali itu nedang widi nedang widi maha suci pangsucina Abah Jalu mah seweng siwi sili Abah Jalu kopi pahit kopi manis tangkue gula batu surutu dobengan araraya kusaha nedang Jember sing Jember apa lurah Haji Acu saya bola beng miwa ibu hampura nah kacewel di Gusti Maha Suci Abah Jojo ngereueuh we nya junyi nedang di mang apana dede simpati pemangku kaja aping di jaring Abah Jojo pangjaringkeun wa inyong nuhun aya Jasmine katampi pos batu bara neda di jaring hadir ayah Jasmine bos batu bara nuhun katampi keturunan sareng kang para karuhun nyanggakeun mang ieu pang hanu meyang ulang bade Pak Haji Emana Polsek Ciampel pemangku kaca ayah mah kiri dengki kembang gadung
Ieu pangbakti dagang sari katampi Pak Haji Marawan pangbakti di warisan seni mana Sunda kembang gaduh lagu terupuku warisan seni mana Sunda pamugising langgeng ajaya Gusti na tayungan ka abdi